sakibata nu satu acana. Jadi tong aneh, tong heran, lamun di akhir zaman, di congo zaman, di tungtung zaman, kayaan seperti kieu, amalan-amalan agama pada ditaringakeun, agama ukur sakadar penyampaian-penyampaian ungkus jika dina bungkus rokoknya, rokok membunuhmu, rokok ini merusak kesehatan, ukur gitu. Jadi sampai-sampaikeun wungkulnya, tapi diamalkeun mah henteu anger we ngarokok, tah agama teh mode kitu namanya. Sekedar maklumat tapi terjadi makmulat, sekedar permakluman pemberitahuan tapi terjadi pengamalan. Paling banter agama seperti daun cau ayeuna mah keur hujan daun cau ditilas dipake payungnya teu kehujanan garing baju alhamdulillah katungan ku daun payung begitu tepi ka bumi meuli alungkeun tahnya. Agama teh kitu keur netes semprek kicak semprak usaha rugi wae nya keur boga kahayang kitu nya hayang lulus ujian hayang jodoh hayang itu hayang ieu ka para kena agama teh deukeutnya tahajud burang putih gitu ya. Duh, teu katingaleun baca Quran, sedekah pokona mah subhanallah. Geus kacumponan we ka hayangna, lesot tahajudna, lesot duhana, lesot baca Qurana persis daun cau. Kieu da memang kieu, memang kieu da memang jadwalna, ceuk kolotuhna mah geus urang teh geus tepi kena musimna. Memang geus musimna hujan. Jadi nu perlu dipikiran kurang, lain mikiran supaya entong hujan, emang geus musimna hujan, nu perlu dipikiran teh kumaha carana supaya urang tong kahujanan, make payung, jas hujan, make naon we. Ayeuna teh zaman fitnah ayeuna teh. Nu dipikiran kurang sanes kumanggilakeun fitnah da mah bisa da memang geus musimna, geus waktuna, geus sakedulna, geus jadwalna. Nu perlu dipikiran kurang teh kumaha supaya urang di tengah-tengah fitnah zaman urang bisa selamat teu ka sana ku fitnah zaman ta eta. Seperti lauk laut aya di tengah-tengah cai asin tapi teu kabawa asin ta eta nu kudu disahkeun sok sanajan memang